Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah. Puji syukur kepada Allah, salawat wa salam mulia diukeun ka panutan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para alim ulama, wabil khusus sesepuh urang sadayana pangsa ketua MUI Desa Gunung Sari sareng sadaya para ajengan di masing-masing DKM anu hadir dina acara ieu. Sobat saperjuangan, Pak Camat, Pak Kades, aya sobat simkuring di Cinta Raja sebarakali pernah di acara teras ai tatangian sareng DPC teu pernah. Sadaya nu hadir BPD, LPM, Kawil, RW, RT, penggerak Posyandu, PKK, non anu biru teh teh Diniyah, KKDT, nu hejo Muslimat, Patayat kolotna ini. Patayat mah setengah kolot. Ya, aya Patayat, aya itu Patayat ya. Patayat ya Muslimat, leboda santri pangarsa akang. Mana deui wilayah anu teu absen? Hah? Murid-murid diniyah. Lajeng anu paling ditu teu kataros gitu. Bapak-bapak anu ngaos seragam biru di KKDT, si Katomas pimpinan pangarsa ajengan Apip, ajengan Muklin. Terasa deui sadaya nu hadir kusim kuring dihormat, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakeun. Hapunten neme sim kuring ngangkat kanggo nyalakeun hadiah penghargaan ka murang kalih. Sanes teu hoyong ngapresiasi prestasi putra putri urang, tapi simkuring tos ningali jam setengah 11, jam 11 kedah dibuni asih di ajengan Ohan, jam 2 engke di Sukahning di Ciawi, jadi bakal saep jam 2 di Gunung Sari mun judulna jiga kieu. Atur karunya nu ngarantosannya hapunten sanes teu sono. Nu kahiji simkuring atas nama pribadi, keluarga Tipaseh, oge atas nama pemerintah Kabupaten Tasikmalaya, reus luar biasa ieu penak sabada ditahan ku Covid hampir 3 tahun. Kapungkur rek ngariung aya Kapolsek, aya tiga Ramil, aya 3 gugus tugas, segala rupi kudu make masker. Tukang kasawah dititah make maskernya bolokot kuleutak gitu. Yang orang Gunung Sari mah dititah make masker tidak aneh. Atuh daek kumaha make masker ke kebon biasana ge. Tapi karena pemerintah hayo ngadugikeun aturan berlaku umum bade nu di kota, nu ka pasar, nu ka mall, nu ka kebon ge kudu di masker. Sehingga akhirnya sami nawa atau mudah-mudahan ku berjamaah urang, ku sasarengan, ku persatuan urang sadayana Indonesia makin maju. Amin ya rabbal alamin. Simkuring nu kadua ngaraos reus acara di Gunung Sari teh nu dipayun terakhir di halaman
emut ya payunun balai desa ayeuna sanes balai desana ini teh aya nu aya ayeuna gor nu can beres tapi simkuring nu bingahna ya nu bingah luar biasa Pak Kades itu sanes sebagai simkuring wakil bupati sareng kades jadi sok nyebate kakang jeung Mang Ipan tadi ngarewos mah ulah sok ningali duit ari kahayang da duit mah jumlahna kahayang mah moal anu ngabatasi lakukeun we beung-beung urang diberikan kesempatan da urang mah rek maot ulah mikiran yang urang mikiran mah legasi urang pada saat hirup naon anu ditinggalkeun alus jang sarerea. Jadi ya teh contoh betah ya ngobrol teh bilhal. Jadi ulah ngobrolkeun jang urang ngadai jang urang mah cantang tuh mikiran batur. Tapi pada saat urang ninggalkeun legasi, ninggalkeun kakantun urang pada saat hirup jadi dongeng, mudah-mudahan jadi doa. Mudah-mudahan investasi seperti ia adalah investasi mudah-mudahan masuk di kategori keterangan pangersa akang di pesantren ketua MUI ngeluarkan fatwa bahwa ngebangun sarana agama diriungkeun di DKM paling gede ge iuran 10.000 ribuan tapi pada saat Pak Kades nanda tangan surat keputusan hasil musdes maka tanda tangan Pak Kades itu sudah menjadi kebijakan. Itulah bedana ajengan jeung pimpinan di setiap tingkatan itu. Jadi ada kewenangan. Jadi ya ini titip simkuring ke sadayana ya. Dan simkuring teh ngikuti Gunung Sari terus lami. Tos sababaraha kepala desa tekedar disebatkan kadesna ya terus para kepala desa maka payudun sadaya nu hadir ya payudun sadaya nu hadir uang doakeun mudah-mudahan anu nuju berjalan sing aya dina kalancaran anu bade dilaksanakeun dina sisa masa jabatan Pak Kades nu kantun sataun saudara. Mudah-mudahan program anu bade dilaksanakeun sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Simkuring insyaallah nyarengan. Insyaallah simkuring nyarengan. Simkuring ngemban amanah nembe sataun 4 sasi tingawitan April ke April setahun ayeuna Agustus. April, Mei, Juni, Juli, Agustus 4 sasi. Bersisa masa jabatan simkuring 2 tahun deui. Geuning nu masa tahun 2 tahun deui pan 5 tahun. Jadi dina periode nu ayeuna simkuring ngemban amanah itu hanya 3 tahun setengah. Kunaon? Karena November 2024 tos pilkada deui. Serentak nasional. Jadi berjalan masa tahun 4 sasi bersisa kantun 2 tahun. Ayeuna sasi Agustus ke Agustus 2023 setahun 2023 Agustus ke Agustus 2024 2 tahun November 2024 pilkada serentak nasional incumbent anu majeng dari pilkada maka harus cuti pada saat kampanye selama 3 bulan. Berarti pamiti November mundur 3 bulan, November, Oktober, September cuti, berarti berakhir masa tugas itu di Agustus 2024, berarti pas 2 bulan, 2 tahun. Maka pertarosanana ibu tadi. Halo? Kirang caket juga. Ayah speakerna tuna di tukang mama jika na korek kupingnya bukan.
cek cek. Ya hampang berat. Halo, Cek. halo. Oh beda ya. Jadi memang kayak orang gunung mau bertarik wah. Ya pusing tariknya. Jadi diulangi. Masa tugas simkuring tinggal 2 tahun deh. Karena tinggal 2 tahun, maka setahun kapangkar bisi naros alitan salit kak. Pertama, peryogi didugikan ya. Sebagai laporan pertanggungjawaban ke pemilih, karena orang Gunung Sari kita memilih simkuring. Badan memilih ke ayeuna mah rakyat simkuring. Prinsipnya gini. Kabupaten Tasikmalaya tadi ku pangersa tuh didugikan sekian dinia, sekian DKM, sekian ajengan dan lain-lain. Simkuring ada di Legaan. Tasikmalaya itu 39 kecamatan, 351 desa, 1.865.000. Jadi simkuring sareng Pak Bupati teh kudu ngurus 1.865.000. Geuning loba, da aranakan wae. Kamari simkuring nampi tamu di Malaysia. Ajendanana hayang kolaborasi sareng pemuda entrepreneur di Kabupaten Tasik. Simkuring disampaikan, Makci, kami punya rakyat itu di Tasik 1.865.000. Ajenanya Pak Cecep, saya satu provinsi itu cuma 1,5 juta. Satu region itu satu kabupaten itu hanya 100.000. Saya bilang 100.000 itu hanya 3 kecamatan kalau di kami. Cikatomas, Pancatengah, Cikalong itu udah 160.000. Kok banyak anakan terus itu? Alhamdulillah aku Covid saralik di bumi meningkat mengharamnya. Nah kumpulnya si kagak kartos ya. Jadi kira-kira itulah Kabupaten Tasik hari ini. Jumlahnya besar, luas wilayahnya sangat begitu luas. Bayangkan ya, kenapa Abdi ngobrol begitu luas? Abdi tadi angkat di Mangkubumi, tabu 6:30. Dugi ka dia namanya tabu tabu salapan lah ya, tabu salapan lah. Tabu 9:30, berarti 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 9:10, 3 jam. Jadi lebih 3 jam teh perjalanan di Indihiang itu udah sampai kira-kira ke Nagreg. Lamun Nagreg teh lebet nate Kabupaten Bandung. Berarti lamun di Tasik itu Kota Tasik, lebet Ciawi Kabupaten Tasik, lebet Malangbong Garut, lebet Nagreg itu Kabupaten Bandung. 4 kabupaten kalangkungan. Kadieu mah sakabupaten. Ge can katungtung. Balas Bulega. Mantap mun jamaah simkuring, jamaah di TikToker. Asal aya nu follow Cecep Nurul Yakin 77 gitu. Jadi 77 itu sanes karena HUT RI 77 bukan. Lahirnya tahun 77. Nah, itu pagi ayeuna di Gunung Sari. Jam 11 Buniasi. Jam 2 Sukahening Ciawi. Mungkin malam Puncak Pelita di Luhur. Di Pangluhurna Kecamatan Ciawi. Sareng IPPNU. Jadi capek pasti.
tadi didongeng kan kusim piring kapakades capek ulah mikir politik langus jadi kubulah sebab naon anggota dewan mah paling aya oge aspirasi dibagikan jalan lingkungan oge setahun pohon deui bari pada ngaku eta teh ku partai ieu di aku ku partai ieu di aku gitu jadi kades ngabangun bangunan ieu moal aya nu ngaku moal di aku ku RT moal pasti ini legasinya di zaman kepemimpinan Ivan kira-kira gitu tapi kudu ngotot kudu moyo sabab naon punten ya jadi pemimpin mah ulah lebating dedengean tadi didongengin ke Pak Camat ulah ningali nu tepi simkuring ningali kota kecamatan Cikatomas naon eta teh Pakemitan di zaman Pak Ewon asal Ewon itu hah? Sanes Pak Kadesna ke Bogor Wawon Pak Wawon asana gitu we terbaroba karena naon nu palinterna seueur hayang jadi hulu sarerea ai pamimpin teh hulu nu kolot ge lamun pamimpinna ngora da geus pamimpin batur tuturkeun mah ulah sok hayang kuring kolot mamu makmum we setiap zaman itu ada orangnya setiap orang itu ada zamannya ulah sok ngarasa jadi pemimpin saterus-terus aya masa periodisasi aku simpuri didugikeun teh bisi di Gunung Sari aya nu kitu jadi sanes naon kudu ngotot sebab naon sebab kebayang lamun dina hiji mobil supirna hayang dua nu hiji hayang belok ke kiri nu hiji hayang belok ke kanan moal nepi nu aya tikus kartos dan sengaja simpuri ngadugikeun bahasa kieu karena sakingnya Allah ke Gunung Sari ya ini adalah sekali deui ini adalah hal yang sangat mudah bilham keun we lah da uyub dari nuju rangkai kene mah kieu nu kadua simpuri yang bercerita naon anu kudu diprioritaskeun dina masa periode simpuri nu begitu pendek pasti nu di mana-mana nu disering ditonton tina Facebook pasti jalan butut salopa butut pasti jalan di mana-mana cik simkuring salopa ya Allah kamari simkuring ka Bojong Gambir tuh pangtungtungna namina teh Campakasari berbatasan sareng Garut di kantor kecamatan Tilujang berbatasan lembur teh namina Maroko sugan teh Maroko teh timur tengah ada hekte aya di Bojong Gambir Tilujang di kantor kecamatan turun tidinya belok kiri turun teh tiasa ka Pamutingan tiasa turun deui ka Desa Nagrog Kecamatan Cipatujah saat aya hideung-hideung aspal cik simkuring Cikatomas salopa malah cenah laon ibaratnya ngabandingkeun jeung Nagrog maksudna gitu tapi kusim kuring didugikeun ayeuna salopa dikeureuy kamari aya 5 miliar nuju dikeureuy ka Akiot Tibuni Asi mentak ayeuna bere teras ka ditu aya ayeuna 12 miliar Ciwatin punten namina paket Ciwatin kala paket Kacayur Lebet Neglasari aya 12 Karangdunggal anu ka Kujang aya 5 miliar jadi neureuyeun lah da moal tiasa siga harita hoyong harita ngegel siga cengek moal bisa anger aya proses tapi nu prioritas kusim kuring sapara kanca di Pemda di Emutan bahwa melayani masyarakat itu utamanya ada 3 hal disebut IPM, Indeks Pembangunan Manusia. IPM itu pendidikan, nu kadua kesehatan, nu katilu
ekonomi atau daya beli. Simkuring ngario sakedik lah ka urang mana ya teh, ka urang Pasir Angin, supaya ngerti maksudnya IPM. Kira-kira gitu, kunaon pendidikan utama. Jalan dibangun kemungkinan 1 tahun 2 tahun bolong deui. Dehotmik 3 tahun 4 tahun rusak deui. Ari pendidikan ngebangun manusia, apakah urang waya dibangun hayang goreng deui? Laras? Maka kuncinya setiasa nyalira pemerintah. Lamun sadaya sagala rupi membangun itu dibebankan ke pemerintah, jigana NKRI nage bubar. Bayangkan tadi didugikan ke pangarsa ku Pak Kades. Hok simpuri hayong naros ya. Kontribusi urang Gunung Sari dari pajak masyarakat Desa Gunung Sari PBB-na sabaraha Baku? 188 juta, 200 juta lah. Hari APBD Gunung Sari sabaraha? APBD itu anggaran pendapatan dana desa 2 miliar, berarti di masyarakat mamung 10%-nya. Laras sing tarik atau kalah ngaulah laras itu karena bersumber itu hanya dilihat dari nominal, maka kontribusi masyarakat jangan hanya dilihat material, tapi lihat juga immaterial. Apa immaterialnya? Tadi didugikan ke bangsa Kiai DKM sabaraha? 20 hiji, dinia 2 hiji, terus nanti pendidikan sekolah SD, PAUD lah dan lain-lain. Kan suruh FKDT kasih miring sering protes. Alhamdulillah guru dinia mah gaji nage 30 dinten satasi. Karena apa? Karena kalau semuanya dibebankan ke APBD, toh kenyataannya uang yang ditampung, yang diterima oleh desa ini saja, berarti 90%-nya itu bergantung ke APBD kabupaten, ke APBD provinsi, dan ke APBN, artinya ke pemerintah kabupaten, provinsi, dan pusat. Lalu apa kontribusi masyarakat yang tadi mendidik manusia yang hari ini hadir nih? Kalau dihitung gajinya itu bisa lebih gede dari 2 miliar harus. Tapi karena tadi kontribusi membangun manusia itu tidak harus belanja ke toko material. Kan ada ngebangun jalan mah kudu meuli semen, kudu meuli pasir. Tapi pada saat mendidik manusia ini adalah anak kita harus akhlaknya baik, anak kita harus ilmunya meningkat, karena sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang memiliki manfaat besar untuk manusia yang lain. Yang kedua, manusia hari ini harus bisa mencetak manusia yang lebih baik lagi untuk masa depan, karena ukuran guru hari ini berhasil bahwa bisa mencetak murid-muridnya lebih berkualitas daripada gurunya. Itu adalah membangun manusia. Kalau diuangkan itu bisa lebih dari 20 miliar. Itulah yang saya sebut kontribusi masyarakat. Kalau dihitung secara immaterial, maka pasti lebih besar daripada kontribusi pemerintah. Maka saya sampaikan terima kasih kepada para kiai, para ketua DKM, FKDT, guru dinia, guru PAUD, dan lain-lain. Karena sejatinya membangun manusia, walaupun penghargaan pemerintah baru sebegitu mampunya, tapi yakinkan itu sesungguhnya bukan untuk pemerintah. Itu sejatinya sesungguhnya adalah untuk legacy kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat kita hari ini membangun anak-anak kita lebih baik, maka pastikan tatanan peradaban Gunung Sari ke depan
pasti akan lebih maju daripada hari ini. Jadi kuncinya membangun manusia. Jadi kalau membangun manusia selalu diperbandingkan dengan berapa yang didapat oleh insentif guru, maka saya berkeyakinan rusak generasi kita. Untung alhamdulillah para guru, para kiai, para asatidz hari ini sangat paham akan ilmu. Maka saya sampaikan atas nama pribadi, atas nama pemerintah, jazakumullah sanal jazaa fid dunya wal akhir. Yang kedua, saya ingin menyampaikan IPM itu adalah bidang kesehatan. Ibu bapak, kita hari ini pembangunan kesehatan di Kabupaten Tasik itu ranking ke-26 dari 27. Kenapa saya ingin menyampaikan jujur? Karena jangan sampai saya dipersalahkan, kan Cecep wakil bupati di Panjang Tengah, demikian. Kan proses itu tidak bisa dibaca 1 tahun ini. RPJP Tasikmalaya itu oleh kami saat itu ya, DPRD dengan bupati tahun 2005, 20 tahun berakhir tahun 2026. Ayo nanti 2022. Berarti tinggal waktu 3 tahun lagi sampai berakhir 2026. Dan saya berakhir di November 2024 dengan Pak Ade, karena pelaksanaan pilkadanya November 2024. Berarti waktu tinggal 2 tahun lagi. Sementara PR bidang kesehatan, saya akan berhitung secara matematis. Menurut statistik, harusnya dengan jumlah penduduk 1.800.000 lebih itu, setidaknya harus tersedia bed itu tempat tidur untuk merawat masyarakat Kabupaten Tasik setidaknya 1% dari jumlah penduduk. Berarti kalau 1% dari 1.800.000 harusnya minimal ada 1.800 bed. Maka dalam RPJP itu 1.800 harus disiapkan 5 rumah sakit. 1 di tengah Singaparna SMC hari ini. Yang kedua di timur Manonjaya atau Cineat. Yang ketiga di selatan di Cikatomas. Yang keempat di tenggara di Karangbungan. Yang kelima di utara di Ciawi. Udah berjalan hari ini 17 tahun saya bilang, dari 2005 sampai 2022 rumah sakit baru terbangun 1 yang bisa dipakai, yaitu di Singaparna. Singaparna SMC itu hanya tersedia tempat tidur 200, sementara Kudu Aya Sareng udah 800. Jadi seberapa persen tuh? 1.800, 10%-nya aja berarti 180. Berarti kurang lebih 12% baru tersedia bed. Mata ulah salah lamun kamari keur Covid loba nu dirawat dina lorong-lorong make tenda. Karena memang kita 15 tahun itu tidak maksimal menyediakan infrastruktur rumah sakit dengan cepat. Akhirnya hari ini saya mendampingi bupati harus menjawab hanya 3 tahun menyiapkan 4 rumah sakit. Bikin rumah sakit di Cikatomas, di Teangan teu kapanggih rumah sakitnya di mana? Ngelok ka jero. Kaci dan pengadaan tanah. Nah, memang di Cikatomas geus eueuh tanah sisi jalan apa? Masa lalieur ari usaha ulah sok usaha bebeakan teuing yang masyarakatna kacida milu dahar pek, tapi pelaksanaan pekerjaannya maksimalkan supaya mudah diakses. Ieu mah di jero bayangkeun di Teangan jalan 3 meter. Ayeuna mangrak can anggeus. Kuduna rumah sakit melayani masyarakat, akhirnya nepi ka kiwari kosong. Kamari dapat kabar geus dipasang AC nu lantai bawah, saurna blowerna geus aya nu nyopotan deui. Ngabangun puskesmas Cikatomas nu gedengeun naon itu teh polsek ya. Dicor
mungkin digerebekkeun dah hajang tereh beres akhir tahun kudu beres di Desember. Si coran can angeus, mohon maaf, si coran can garing geus ditaikeun deui ka luhur. Corana ayeuna melemai gitu. Mantak mun sing ngali sim kuring dina TikTok am-amkan geus rudet eta teh. Ngawakilan sim kuring bongan sering di demo diobrolkeun eta jalan haji cek palahay urang lembur goreng hayu. Mata kuring teh kontraktor teh ngamok we deui gancang. Sebab naon? Sebab yaitu tadi pelaksanaan harus sesuai dengan waktu yang diberikan, kualitas harus sesuai dengan yang direncanakan, supaya pada saat jadi barangnya itu bisa digunakan lebih lama oleh masyarakat. Ulah asal-asalan. Mantak malamun aya nu keur ngahotmi, keur ngabangun, ibu-ibu, bapak-bapak, wakilan simkuring. Karena simkuring koordinator pengawasan di Kabupaten Tasik, mun aya nu asal-asalan sok we Messenger di Facebook mangga pasti dibaca di mobil. Lamun di IG mangga DM, mun di TikTok di komen, foto na kirimkeun pasti dijawab. Karena tadi sejatinya pembangunan itu adalah untuk rakyat. Baca pasal 33 ayat 3 Undang-Undang Dasar 1945. Tanah, air beserta kandungan di dalamnya dikuasai negara sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat. Jadi ujungnya adalah kemakmuran rakyat itu harus bernilai manfaat sebesar-besarnya untuk masyarakat. Jadi lah ngabangun teh lain jangan bangun yang kades ya. Iya teh jangan dipakai manfaat jika inilah tujuan kita hari ini melaksanakan amanah itu. Maka punten ya tadi yang kaitan di PR tadi, kenapa pelayanan kesehatan kita masih ranking ke-26? Karena kita baru bisa menyiapkan bed saja, bed itu tempat tidur baru 12%. Jadi lamun urang Gunung Sari kudu dibawa ke SMC, naik gerobak borojo cenah tengah jalan, kuduna mah geus dibawa nanti ka Cikatomas. Kunaon ayeuna can bisa dibawa ka Cikatomas? Rumah sakit na can angeus. Kunaon kitu? Ulah nganya ka kuring da zaman bareto eta kan. Prinsipnya ceritana begitu. Maka dari mulai saya dilantik tanggal 26 April 2021, tiap hari berangkat pagi, pulang sore, memastikan pembangunan dilaksanakan sesuai dengan spek, jadwal waktunya sesuai dengan jadwal yang ada. Lamun teu sesuai pasti kuring amakan. Boleh ditinggali di TikTok Cecep Nur Yakin 77 mun simpuri rada-rada keur amak-amakan eta teh original lain acting eta teh. Karena apa? Karena tanggung jawab simpun dilantik lain demi Allah. Saya sebagai wakil bupati demi Allah, maka pertanggungjawaban saya di depan masyarakat Kabupaten Tasik dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka karena itu melalui momentum Muharram hari ini, setelah kemarin kita HUT RI ke-77, mohon anu tos sae di Gunung Sari persatuanana, gotong royongna, pangawasanana, saling mengingatkan dalam kebaikannya, terus tingkatkan. Hal-hal yang kurang, Gunung Sari sebaraseur 5.000, 6.000 penduduknya, 7.000. Ieu teh seueur ya. Tapi dibandingkan dengan rakyat Gunung Sari mungkin 10%. Ya. Ini hadir saya 1.000, 2.000. Hah? Berarti nu teu hadirna lebih banyak daripada yang hadir. Kan nu teu hadirna kemarin kan kuduna ieu teh tahunan hajat rakyat ya. Muharraman bada HUT RI berarti nu sawarehna mah duka ngarasa geus merdeka duka aja. Hariwang nama teu ngarasa NKRI aja. Aya nu kitu? Ya. Kuring bercerita lah, bisa aya nu kitu lah di Gunung Sari. Kamari ka Wakatobi. Wakatobi itu perjalanan 10 jam naik kapal di Kendari. Dina kapal itu 200 orang. Berangkat malam, pulang pagi. Pulangnya
pagi sampai maghrib. Punten-punten deh ke ibu-ibu kupingkan ya. Di perjalanan simkuring ngobrol, ayah orang Papua, ayah orang Maluku, ayah orang Aceh, ayah orang Ambon dan lain-lain lah, se-Indonesia 200 orang kusim kuring ditinggali nu Islam pada saat jadwal sholat berjamaah bareng gitu. Pas dilihat, Pak Babu mohon maaf saya Kristiani, oh ya udah nggak apa-apa. Setelah selesai sholat kita ngobrol ngopi bareng, bayangin 10 jam ngangdung di tengah laut ningali kasisi itu katingal kusim kuring bayangkan berbeda-beda bahasa, berbeda-beda adat, berbeda-beda agama, berbeda-beda kesukaan. Cicing dina jero kapal, kuring di pikiran mun dina jero kapal ye pa aing-aing, lalu pasti ribut. Nu ieu bahasa kieu, nu ieu bahasa kieu. Jigana mun diadu tah ribut gelut wae alungkeun ka kalungan, kawan ka laut geus pasti moal aya nulungan, saha nulungan da sieun. Ningali tinu tebi aya katingali bukit hejo simkuring na hati, ya Allah, Indonesia begitu indah. Andai di Indonesia yang beribu-ribu pulau, beribu-ribu bahasa, berbeda-beda suku, berbeda-beda kesukaan, dan pasti beragam agama, ini ribut. Ya Allah, saya terima kasih sudah ditakdirkan menjadi warga negara Indonesia. Saya masih bisa sholat tenang, saya masih bisa buka bersama dengan keluarga, saya masih bisa sahur bareng dengan anak istri. Andai kita dengan sesama anak bangsa ini ribut, pasti kita tidak bisa ibadah dengan tenang. Jadi lamun ayeuna ngobrol-ngobrol kena terus NKRI cing simpuring keluar we NKRI. Karena kita ingin ibadah dengan tenang. Bayangkan sholat centang tuh bisa tenang pada saat urangna perang, puasa centang tuh orang bisa mengenah dahar pada saat urangna perang. Maka sederhana saja, mudah-mudahan di tempat yang tenang ini ibadah kita bisa lebih khusyuk dan insya Allah mudah-mudahan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin anu kusim kuring dihormat, karena atas lamiting hapunten pangarsa mubalik mangalajengkeun sim kuring bade pamit karena majang kabuni asi titip tolong yang sudah baik lanjutkan, yang kurang bersemangat jarang hadir di pengajian, jarang hadir di gotong royong desa, mari ajak, tidak usah dimaki, sampaikan ajakan itu bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Karena kepemimpinan hari ini bukan hanya kepemimpinan yang bisa hanya sekedar menunjuk, tapi kepemimpinan hari ini kita sudah masuk dalam area digital, area yang bisa dinilai oleh siapapun, sehingga penting kepemimpinan memberi contoh teladan yang baik. Para RT, para kawil, para hansip, para kiai, para ustadz, atas dedikasinya saya sampaikan terima kasih. Jazakumullah hasanal jazaa fid dunya wal akhirah. Permohonan maaf apabila fasilitas, insentif, layanan dan lain sebagainya yang diberikan pemerintah masih banyak batasnya. Mudah-mudahan mohon doa, mudah-mudahan kita semua makin hari makin baik dan makin hari makin barokah. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara sambutan di Bapak Wakil Bupati parantos kaulinya kurang samudana kalian supados teh nyangkolong kana waktos acara kanggo Mau'izatil Hasanah diteraskeun ku pangarsa di Cintaraja. Kalian aya panyaur ti bapak-bapak kanggo mubalik saurna hoyong dipayun Bapak di dieu. Hoyong di dieu hoyong dipayun saurna.